لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ulumi. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Arkanul imani ari pirang-pirang rukun iman. Arkanul imani ari pirang-pirang rukun iman sitatun eta genep. Sitatun eta genep antuk mina tegesna kahiji ngimankeun anjeun. Antuk mina tegesna kahiji ngimankeun anjeun. Mengimani anjeun. Meyakini dengan sepenuh hati iman teh. Tasdik teh ngaku sareng narima ku hate. Eta sitatun genep antuk mina tegesna kahiji ngimankeun anjeun billahi ka Allah. Iman anjeun billahi ka Allah. Wa malaikatihi sareng ka pirang-pirang malaikatna Allah. Wa malaikatihi sareng pirang-pirang malaikatna Allah. Wa kutubihi sareng pirang-pirang kitabna Allah. Wa kutubihi sareng pirang-pirang kitabna Allah. Wa rusulihi sareng pirang-pirang utusanna Allah. Utusan rusul teh jamakna, mufrad mah rasulun. Jamak jadi rusulun. Wa rusulihi sareng pirang-pirang utusan Allah. Wa bil yaumil akhiri sareng kana poe akhir. Wa bil yaumil akhiri sareng kana poe akhir. Wa bil qadari sareng kana papasten. Papasten teh ketentuan di Gusti Allah. Khairihi tegesna saena itu qadar. Khairihi tegesna saena itu qadar. Wa syarihi sareng gorengna itu qadar. Minallahi ta'ala ti Allah ta'ala. Minallahi ta'ala ti Allah ta'ala. Sabadana kamari orang tos ngabahas tentang rukun Islam alias hal-hal anu Islam dibangun atas perkara eta, atas hal eta nyata aya 5. Di Islam dibangun atas 5 sakoma sahur Nabi Muhammad SAW buniyal islamu ala khamsin syahadati alla ilaha illallah dan seterusnya. Nah rukun Islam anu 5 teh oge dalilna adalah tina hadis Jibril anu tos disebatkeun kamari. Nyata Jibril bertanya ke Nabi dalam rangka mengajarkan agama kepada para sahabat dan umatnya. Yaitu Nabi kemarin bertanya tentang Islam. Ya Muhammad akhbirni anil Islam. Ya, kata Nabi al-islamu ya anta syahada dan seterusnya. Lalu yang kedua wa akhbirni anil iman. Beritahu aku tentang iman dan seterusnya. Lalu yang ketiga wa akhbirni anil ihsan. Tentang ihsan teh naon? Anu kaopat wa akhbirni anis saah. Tentang kiamat. Kapan terjadi? Lalu yang keempat, yang kelima adalah wa akhbirni an amaratiha, tentang tanda-tanda terjadinya kiamat. Eta dalil tentang rukun Islam. Begitupun rukun iman nanti. Kamar rukun Islam itu aya 5 kahaji maca kalimat syahadat, bersaksi bahwasanya atau meyakini mengimani bahwasanya teu aya deui Tuhan anu wajib disembah kecuali Allah, jeung bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad adalah utusanna Allah. Lalu ngadageun salat, nunaikeun zakat, puasa Ramadan sareng munggah haji ka Baitullah pikeun jalma anu mampu. Enak orang ngabahas rukun iman. Ya, rukun iman. Naon iman teh? Ya. Naon dalilna? Tadi ka cenah tersebagan bahwasanya dalil rukun iman anu genep teh adalah sami tadi dina hadisna Jibril alaihissalam anu bertanya tentang iman. Wa akhbirni anil iman.
beritahu aku tentang iman. Kata Nabi, al imanu an tu'mina billah, ya, wa malaikatihi wa kutubihi dan seterusnya. Sehingga rukun iman teh aya genep. Naon iman teh? Iman cek bahasa maknana adalah tasdik, ya. Jadi iman cek bahasa maknana adalah tasdik. Naon tasdik teh? Tasdik teh hartosna adalah meyakini, ya, meyakini atau iddian sareng qabul, mengakui sareng menerima. Eta namina tasdik. Adapun cek istilah iman adalah tasdiku bijami ima ja'a bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mimma ulima minad dini bid-darurah la mutlaqan. Iman cek istilah syara adalah mengakui dan menerima atau meyakini segala hal yang dibawa oleh Nabi dari perkara yang maklum diketahui dalam agama secara gamblang. Itu adalah tasdik atau iman. Naun ari ngaran iman teh, ari ngaran imannya eta tasdikul qalbi bima jaa bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Hartosna ngaku jeung narima ku hate kana perkara-perkara anu didugigikeun ku junjungan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah eta iman teh gitu. Iman. Sehingga segatna tasdik atau segatna tasdik teh nyaeta raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya dan seterusnya. Nah, iman ayat 5 tingkatan. Orang minimal sampai ke level nu kadua. Nah, level anu terendah iman adalah iman taklid. Iman taklid teh nyata meyakini ucapan orang lain tanpa tahu dalil. Misalkan cek ajengan teh ari Allah wajib sifat wujud hartosna aya, yakin we orang teh wujud hartosna aya. Nah, kedua Allah wajib qidam hartosna aya na teh teu aya mimitina, yakin orang teh Allah teh aya teu aya mimitina. Nu katilu qidam Allah teh aya bari teu aya akhirna, orang gak yakin. Ngan ketika ditanya dalil, naon dalilna? Duh, ka atuh saur Pak Ustad da kitu cenah. Nah, eta namina iman taklid. Sah imanna sah menurut pendapat anu sahih. Selamat kecuali lamun jelmana teu naon tah anu masih bisa keneh ngaji. Jelmana anu boga akal anu sehat, anu sempurna, maka eta dihukumi dosa kusabab henteu ngaji neangan dalil. Dan minimal na level kedua adalah iman ma'rifat. Iman nu kedua adalah iman ilmu. Nah, iman ilmu teh nu disebut ma'rifat. Nah, menakan ma'rifat teh wajib ka sakabeh jalma mukallaf. Ma'rifat kana akidah nyata aqidul iman 50 beserta dalilna. Naon ari dalil sifat wujud, naon dalil sifat qidam baqo muhalafah lil hawadis teh kada apa jeung dalilna. Eta nembe masuk kana tingkatan nu kadua dina tingkatan iman nyata iman ilmu atau ma'rifat. Urang mah minimal level eta teh. Level eta tah nu wajib teh sampai level iman ilmu. Tah kan kada apal dah Allah wajib sifat wujud, ya, naon hartosna, naon dalilna gitu. Terus iman level katilu adalah aya iman iyan. Nyata levelna teh level muraqabah teh. Anu kaopat adalah iman hak alias makomna makom musyahadah. Anu kalima level tertinggi adalah iman hakikat. Terlima tingkatan iman. Nah, nu wajib mangan sampai level kedua hungkul. Kedua dah orang mah minimal sampai eta tah. Tos. Nah, rukun iman teh aya genep cenah kaji naon tah? Kahiji iman ka Gusti Allah. Kumaha carana iman ka Gusti Allah?
dengan cara meyakini baik secara global ataupun secara parsial. Jadi iman ka Allah teh secara global, secara parsial iman ka Allah kumaha. Secara global kita wajib meyakini bahwasanya Allah itu ada dengan segala sifat kesempurnaan yang tanpa batas. Artinya iman secara global gitu. Jadi iman secara global teh kumaha ka Allah? Meyakini bahwasanya Allah memiliki sifat yang sempurna yang tanpa batas. Ya. Annallaha kamalatin la tatanahi, bahwasanya Allah memiliki sifat kesempurnaan tanpa batas. Ya, tanpa batasan. Itu adalah iman kepada Allah secara global. Adapun iman kepada Allah secara parsial, secara rincian adalah meyakini bahwasanya Allah teh maujud, aya tanpa ada permulaan. Allah teh qadim, ya, aya tanpa permulaan bila awalin. Allah teh baqin, aya tanpa aya akhir. Mukhalifun lil hawadis, menyelisihi makhlukna, beda sareng makhlukna. Allah mustagnin an kulli syai'in, tebutuh kana selainna, ya. Qadirun, muridun, alimun, dan seterusnya. Nah, disebut sebagai sifat 20 teh. Eta teh cara kita beriman kepada Allah dengan mengenal sifat-sifatna dan meyakini itu adalah sifat-sifat yang sempurna. Nah, eta sifat 20 teh wujud qidam baqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayasama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman. Itu wajib 20 nomor sahilnya Adam hudus bana mumasalah lil hawadis itiyaj ta'adud ajzu wa karaha jahal ma'usomam omyun bukmun kaunuhu ajizan karihan jahilan maitan asom a'ma abakam. Nono wenangna wenang ti Allah nami damal barang no mungkin taya anu wajib midamal barang nu mungkin. Eta meyakini Allah teh beriman ke Allah dengan meyakini sifat-sifatna. Dipelajari eta teh naon wujud, naon qidam, jeung dalilna. Itu kan? Jeung dalilna supaya naik kana level iman ma'rifat, iman ilmu teh, iman ilmu atau ma'rifat. Terus eta cara iman ke Allah baik secara tafsili atau ijmali. Tafsili meyakini Allah wujud qidam baqa, mustahil adam hudus fana, jaiz fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Secara global meyakini bahwasanya Allah memiliki seluruh sifat kesempurnaan yang tanpa batas dan mustahil ya memiliki sifat kekurangan. Eta Gusti Allah. Anu kadua iman ka malaikatna Allah. Kumaha carana iman ka malaikat teh? Dengan meyakini bahwasanya malaikat itu adalah makhluk yang Allah ciptakan dari cahaya. Ya. Mereka tidak berjenis kelamin, lain lalaki, lain awewe, kok mau bancinya. Ade, ditong nyebutkan malaikat teh lalaki, awewe atau komo banci. Malaikat itu tidak berjenis kelamin. Apakah mungkin? Mungkin. Di dunia we aya lalaki, awewe, banci teh. Da di luar mah masih keneh banyak makhluk Allah teh. Ya, anu kelamina mungkin di luar itu. Ya, intinya malaikat adalah makhluk Allah yang terbuat dari cahaya yang tidak berjenis kelamin laki-laki perempuan, apalagi banci. Sehingga gambaran-gambaran malaikat anu disodorkan ku non muslim itu jauh dari
apa yang hakikatnya. Kan nu digambarkan mun malaikat maut mawa aritnya. Mawa arit malaikat maut teh cenah mawa arit make baju hidung gitu nya. Terus anu aya deui ning malaikat teh awewe cenah aya sayapan. Jauh. Disebutna teh angel cenah angel teh awewe cenah. Nah ya. Lain-lain gitu kadenya. Malaikat itu apa tadi? Makhluk Allah yang terbuat, yang diciptakan dari cahaya, tidak berjenis kelamin, tidak laki-laki, tidak perempuan, tidak juga banci, dan tidak punya orang tua. Teboga indung, teboga bapak. Komo lamun aya aki ninin tuh. Sehingga tong ditanyakan ari ninina malaikat Jibril sah ulah teu meunang. Teu sopan bahasa kita tanya. Jibril itu malaikat Allah dan dia sama dengan malaikat yang lain, tidak punya ibu dan tidak punya ayah ya. Begitupun tidak punya keturunan dan tidak menikah ya, tidak menikah, tidak punya keturunan, tidak tidur, tidak makan, tidak minum ya. Jujur apa yang mereka informasikan dari Allah ya. Mereka menulis amal-amal dan amal mereka tidak ditulis. Jadi aya malaikat anu ditugaskeun nulis amal kan. Nah, adapun mereka amalna teu dituliskeun. Da sadayana adalah taat ka Gusti Allah. Ya, teu dihisab di da teu aya kagorenganana. Malaikat mah istuning taat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sehingga makhluk Allah ditinggali dina taat jeung maksiatna teh kabagi kana tilu cenah. Aya makhluk Allah anu taat we terus tak pernah maksiat sata malaikat eta. Nu kadua aya makhluk Allah ngan maksiat we eta mah sata iblis laknatullah alaih jeung pasukanana setan. Aya oge makhluk Allah anu kadang maksiat kadang taat sata jelema teh jelema mah kadang maksiat kadang taat. Itu porsina teh beda-beda tergantung manusia. Nah, adapun malaikat itu makhluk yang taat. La ya'sunallaha ma amarahum. Mereka tidak pernah maksiat menentang apa yang Allah perintahkan kepada mereka. Nah, jumlah malaikat eta henteu aya nu terang kecuali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kadenya tong sampai ke orang membatasi jumlah malaikat dengan 10 henteu. Malaikat itu banyak dan yang tahu jumlahnya hanya Allah Subhanahu wa taala. Namun meskipun demikian, kita wajib meyakini, mengetahui bahwasanya ada 10 malaikat yang wajib kita ketahui. Saata kahiji malaikat Jibril. Jibril adalah malaikat yang paling afdol, yang paling mulia dibanding malaikat yang lain. Malaikat Jibril ya tugasna naon? Menyampaikan wahyu. Lain mang wahyu kan deh. Menyampaikan wahyu. Nu kadua malaikat Mikail tugasna membagikan rezeki. Nu katilu malaikat Israfil tugasna niup sangkakala. Malaikat Azrail anu nyabut nyawa ngan kade tong digambarkeun make baju hidung bari mamawa arit gitu. Lain nu kitu lain malaikat. Ya, aya malaikat Munkar Nakir tukang naros di bertugasna naros di alam kubur. Lalu Ridwan menjaga pintu surga, Malik menjaga pintu neraka, Raqib menulis amal baik, Atid menulis amal buruk gitu ya. Lalu masih banyak lagi seperti malaikat Hamalatul Arsy, aya malaikat Hafazah, aya malaikat Katabah gitu ya, dan seterusnya masih banyak. Namun yang wajib minimal ada 10 tadi. Eta iman kita kepada para malaikat. Terus yang ketiga rukun iman adalah iman kepada kitab-kitabnya Allah. Bagaimanakah maksud iman kepada kitab Allah? Yaitu meyakini bahwasanya kitab itu adalah kalamullah. Kalamullah teh firmanna Gusti Allah. Ya. Firmanna Gusti Allah eta teh anu diturunkeun ka rasulna. Ya, dan segala yang terkandung di dalamnya adalah benar. Mustahil bohong, semuanya benar. Dan baik itu tertulis dalam Lauh Mahfud atau apa yang didengar atau apa yang tertulis dalam suhuf-suhuf, itu adalah firman-Nya Allah, kalamullah. Ya.
kalamullah. Nah, kitab Allah itu katanya banyak. Ada yang membatasi hanya 104. Ya, ada juga yang lebih dari itu, bahkan ada yang menyebut sampai 180. Namun yang biasa kita dengar bahwasanya jumlah kitab yang diturunkan kepada para nabi itu ada 4 dan 100 berupa suhuf. Tanu opat wajib kita ketahui. Pertama naon tah? Kaji kitab Taurat untuk siapa? Nabi Musa. Nu kadua Zabur Nabi Daud, Injil Nabi Isa, dan Al-Qur'an untuk Nabi Muhammad. Kumaha aqidatul awam nanti? Tauratu Musa bil huda tanziluha, terus Zabur Daud wa Injilu ala Tauratu Musa bil huda tanziluha. Nah, itu adalah nama-nama kitab yang wajib diketahui. Kita wajib mengimani bahwasanya itu adalah kalamullah dan apa yang terkandung di dalamnya adalah hak, benar gitu. Lalu yang keempat adalah iman kepada utusan Allah. Sanu dimaksud utusan teh nyata jalmi. Maksudnya Rasul itu manusia, tidak dari kalangan jin atau dari kalangan malaikat. Bahkan jalmi nage adalah laki-laki, sehingga tidak ada Rasul atau Nabi dari kalangan perempuan. Ya, rojulun, seorang laki-laki, uhiya ilaihi, yang diberi wahyu oleh Allah dan wajib disampaikan kepada umatnya. Wa yu'maru bitabligh, wajib tabligh kepada umatnya. Eta Rasul. Nah, bedana Rasul jeung Nabi hiji, ari Rasul mah diparentahkeun tabligh, menyampaikan risalah, menyampaikan ajaran. Adapun Nabi mah henteu diwajibkeun tabligh. Ya, teu diwajibkeun nyampaikan risalahna. Ya, Rasul mah eta bedana teh. Adapun aspek nu lain eta sami seperti dari kalangan laki-laki dipasihan wahyu, hanya saja tidak diperintah untuk tabligh. Jadi Rasul mah diperintah tabligh, Nabi mah henteu. Nah, jumlahna sabaraha? Jumlahna teh banyak. Ya. Aya menyebut tanpa batasan jeung teu apa kecuali Allah cenah. Kecuali Gusti Allah. Adapun ada juga yang menyebut jumlah nabi itu adalah 124.000 nabi katanya. Jumlah Rasul ada 313. Namun dari sekian banyaknya nabi, ada nabi yang wajib kita ketahui karena itu tertulis dalam Al-Qur'an. Sabaraha cenah? 25. Saya 25 teh. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Syuaib, Musa, Harun, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, wal akhiru khatamul anbiya Muhammad al-Mustafa. Itu adalah 25 nabi yang wajib kita ketahui karena tertulis dalam Al-Qur'an. Nah, juga kita wajib mengetahui rasul-rasul yang bergelar ulul azmi. Siapakah itu ulul azmi? Yaitu rasul-rasul yang paling banyak mendapatkan ujian dan yang paling sabar dalam menghadapi ujian. Berurutan dah. Berurutan. Jadi nu pertama adalah Nabi kita Muhammad. Urutan pertama. Yang kedua ada Nabi Ibrahim. Nu katilu Nabi Musa. Nu kaopat Nabi Isa. Nu kalima Nabi Nuh. Rumusna teh mimin. Nah, mimin gitu. Mim Muhammad, I Ibrahim, Mim Musa, I Isa, Nun Nuh, mimin jadi nanti. Meh apal gitu nya. Eta Rasul ulul azmi. Nah, dari kelima Rasul tadi yang paling afdal, yang paling mulia adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu yang kelima rukun iman adalah beriman kepada hari akhir. Naon hari akhir teh? Hari akhir adalah hari di mana teu aya deui hari setelahnya, disebut sebagai hari akhir. Dalamun aya deui mah lain disebut hari akhir atuh, ya. Nah, disebut sebagai hari kiamat oge.
Nah, wajib kita meyakini akan terjadinya hari kiamat dan segala hal yang terkandung di dalamnya. Kiamat, lalu ayat itu di dalamnya seperti al-hasyr. Hasyr itu kumpul na jelema di padang mahsyar. Jadi dibangkitkan, kumpul di hiji tempat, ya, anu rata, anu putih seputih perak, cenanya. Matahari deket dina waktu eta, jelema ti awal Nabi Adam sampai ke pang akhirna maut, nah, timiti Nabi Adam sampai ke anu terakhirna maut, itu kumpul di satu tempat itu. Teka bayangnya ti awal sampai akhir kumpul, ya. Si putri ke papanggih jeung bapakna, jeung akina, jeung uyutna, jeung baukna, jeung kawaringna, hirup deui bareng, ngumpul gitu. Nanti mauheun teh henteu merenya. Tasab nu jelas mah sadayana bakal kumpul, dihidupkeun deui, dibangkitkeun deui, namina hasyar, kumpulna di padang mahsyar. Lalu ada lagi hisab. Setiap amal yang kita kerjakan akan dihisab, ya, apakah loba anu saena atau loba anu burukna. Akan dihisab eta teh, ya, hadi goreng bakal kena hisaban. Amal-amal bakal kena hisaban. Lalu aya balasan surga sareng neraka. Surga tempat jalma mukmin, neraka tempat jalma kafir. Nah, itu adalah hari kiamat atau hari akhir. Kapan disebut permulaan hari kiamat? Nah, ada yang menyebut permulaan hari kiamat itu dimulai setelah tiupan pertama. Tiupan pertama malaikat Israfil. Tiupan kedua malaikat Israfil, sampai mukmin masuk surga, kafir masuk neraka. Itu adalah yang disebut sebagai hari akhir, itu dimulai dari tiupan yang kedua, yaitu tiupan pembangkitan. Kan tiupan dua tah, ayat tiupan menghancurkan, ayat tiupan ngabangkitkeun deui. Dua kali tah tiupan teh. Tiupan sangkakala teh. Aya oge anu menyebut mimitina hari akhir adalah ketika seorang mati meninggalkan alam dunia, disebut sebagai hari akhir. Makanya disebut sebagai kiamat sugro kan gitu. Mautnya disebut kiamat sugro, kiamat leutik. Setelah itu kiamat orang wajib mengimani bakal terjadi dan segala hal yang ada padanya akan ada. Surga neraka termasuk wajib beriman. Lalu anu terakhir adalah iman karena qada sareng qadarna Allah, ketentuan papasten ti Gusti Allah. Nah anu goreng atau alus eta sadayana ti Gusti Allah. Allah tos nentukeun sadayana, ya, nentukeun anu goreng, nentukeun anu sae, samemeh nyiptakeun makhluk. Sadaya anu diciptakeun ku Allah eta tos ditangtukeun ku Gusti Allah. Naha ajalna, ya, naha rizkina, naha masa hirupna, jodohna, sadayana tos ditentukeun ku Gusti Allah. Ya, si putri misalkan lahir tahun sekian, jam sekian, indungna si anu, bapana si anu, kawinna jeung si anu, mun kawin teh mah maotna usia sakieu, tahun sakieu, bulan sakieu, poe ieu, jam sakieu, geus aya. Rezeki anu dimakan ku si putri beas bertonton, misalnya duit sabaraha puluh miliar misalkan, itu tos aya catatanana gitu. Sadayana tos ditangtoskeun ku Gusti Allah. Kita wajib mengimani bahwasanya semua itu dari Allah, teu aya nu ti setan, teu aya nu ti iblis, teu aya. Sadayana ti Gusti Allah, baik itu nu hade ataupun anu goreng. Nu hade ti Gusti Allah, nu goreng ti Gusti Allah. Hanya saja sebagai bentuk etika dan tata krama dalam pelafadzan pelisanan, ketika menisbatkan hal yang buruk itu tidak dinisbatkan ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kunaon eta maneh mabuk, nya takdir we di Gusti Allah nya ulah kitu mah nya. Ulah menisbatkan yang buruk kepada Allah itu tidak sopan, meskipun hakikatna hade goreng sadayana takdir di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eta adalah 6 rukun iman. Kahiji iman ka Allah, nu kadua iman ka malaikat, nu katilu iman ka kitab Allah, nu kaopat iman ka rasul Allah, nu kalima iman ka poe akhir, anu kagenep iman kana qada sareng qadarna Allah. Nah anu goreng atau nu hade sadayana ti Gusti Allah. Allahu a'lam. Rabbin fana bima 'allamtana
وبأهلنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه لنا وقرابات لنا في ديننا توسلنا بتعلم توسلنا بتعليم أن ترزقنا واسعا وأن ترزقنا أمانة hadi tawasul ku pangaosan hadi tawasul ku pangurukan mugi Gusti ngarizkian kajembaran ta'aman subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.